Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hafizun usikum wa nafsi bi taqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala ta'ala fi kitabihi al-'aziz a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sadaqallahul azim. Hadirin yang berjemaah dalam mulia Allah Subhanahu wa taala. Salami urang didengar di alam dunia, urang sadaya moal lepas dina anu namina sebat di Allah Subhanahu wa taala. Bo sebaran anu kasebatna awal mungkin paninggal manusia atau nabi tetapi anu munggu paninggal manusia atau kasebatna saya bagi dina pandangan Allah badai kasayang badai kaunan dua-duana berpikir seperti Allah Subhanahu wa taala kalau uji keimanan ketegaran orang dan keimanan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin tidak dimaaf dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kumaha kaumnya orang sadaya bohina media cetak atau nanti media sosial khususnya di wewengkon orang di Sumedang ada beberapa musibah anu nimpa kawal keluarga pakai umumnya di negara orang. Kita memang rahmatnya di Allah Subhanahu wa taala turun musibah nanging kedah di pilih perkawinan nah eta teh musibah karena disiksa. Jadi bagian tinggal introspeksi karena diri orang masing-masing. Upami perkara anu awal anu tumiba ka urang sadaya dina kaayaan urang menuju manteng ka Allah Subhanahu wa taala terhilap kana parentah Allah Subhanahu wa taala eta hiji sawit sesuai ka urang sadaya nah urang bakal panteng keras dina ngajalankeun parentah. Angin kawaktuna lamun kanyeri kapait anu tumiba ka urang teh dina kondisi urang ketebih ti Allah Subhanahu wa taala patukang tolong sareng parentah Allah Subhanahu wa taala eta hiji sawit kana musibah tapi eta teguran ka urang sadaya ngageuing ka urang sadaya pada urang enggal-enggal emut kana perbuatan. Jenis-jenis musibah anu diuruskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya taungkeul dina surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa lanabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wa basyiril sabirin. Jeung satemana kami pasti bakal nguji ada jeung sadaya wa lanabluwannakum bi syai'in ini perkara minal khawfinya ada dina kecil
Ari ieu teh kahoncewan kanu kan harandapan. Minal khaufi wal ju'i. Oge ku kalaparan bakal diuji teh. Wa naqsi minal amwal kurangna harta banda. Wal anfusi kurangna jiwa nyata ku sabat aya lumawan. Jiwa-jiwa diurang. Pas samarat jeung kurangna hasil-hasil tatane. Wa basyiril sabirin jeung bejakeun bejaan maka kagumbirakeun pikeun jalma-jalma anu sarobat. Lumana anu sarobat teh alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyata jalmi-jalmi anu saupamina katibanan musibah anjeunna enggal-enggal nuliskeun sadaya perkara Allah Subhanahu wa taala. Ku ungkapan anu umum diurang nyata istirja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau salah inna lillahi teh anak nu aya mantun kumpul. Dina riwayat Siti Aisyah nalika pareum lampu nyebatkeun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lagi sadaya perkara anu mataknya dicapikeun kaum mukminin eta disebut musibah. Maka dianjurkeun mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mung diurang kainkan sok agak anggapan yang inna lillahi teh mun aya maot we kumpul. Upami kita jom mah disebut inna lillahi nya. Atau nanti mun urang aya wargi anu kenging musibah teu nyebatkeun inna lillahi. Padahal anjuranna dina Al-Qur'an upami urang kenging musibah bade alif dari ageun eta musibah dianjurkeun mengucapkeun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta ngawikeun sadaya perkara ka Allah Subhanahu wa taala. Saenyana urang teh milik Allah teu ngagaduhan. Murang kali titipan ti Allah, harta titipan ti Allah sadayana milik Allah. Nyawa urang ge titipan ti Allah. Upami teh mah ditanak deui ku Allah, nyamang enggak ada eta mah ngagaduhna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saenyana urang teh milik Allah, salah bakal uiri teh ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana dipatihan